Iya. Mending keneh boga akun kreatif nayangkeun diri sorangan daripada boga akun gawe nyerang batur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun para mitra kaum dangu patepang deui sareng sim kuring Mang Anggang, juru dongeng Sunda di channel YouTube Dongeng Sunda Mang Angga. Hatur nuhun mitra anu parantos komentar sareng mamparin like-na di tiap episodena. Pon kitu deui anu tos ngabagikeun atanapi nge-share ieu tayangan dongeng ti Mang Anggang. Boh nge-share kanu status WhatsApp-na atanapi kanu grup atanapi karencang anu sanesna supados urang riung mumpulung sasarengan dina ngagagelan padaran dongeng Sunda ti Mang Anggang ieu. Hatur nuhun mitranya. Mangga mitra supados teu nyangkolong teuing kanu waktos urang barendungan heula tungtung dongeng dina episode anu kamari salit we. Mangga mitra. Saritaan Ipah tadi masih keneh nong toreng dina ceuli yen Jaja teh aya maksud rek ngahina atuh dina nyambutna nu nyampeurkeun teh bubuden karena menibak ketut haseum sarta sikapna geus saya gaiyatna pikeun nyang hareupan lawan. Aya geuning ieu teh baraya, muli ti mana kitu? Jaja ngasongkeun leungeun anu maksud mah ngajak sasalamat. Lahiriahna mah Andika teh bener-bener mangrupa manusia nu nyawa adat istiadat, tapi jeroana mah geuning teh beda we ti setan bolongkotan. Karena kalah barongos sarta tipisan-pisan malire kana leungeun Jaja nu diasongkeun. Naon ieu teh bakuna ye baraya? Asa teu gugur teh angin ye. Nah, naon atuh dosa kaula? Jaja ngariuk kaget. Andika teu rumasa kana kasalahan sorangan, ha? Karena nambalang beki garam. Kakaroka ge panggih deui. Andika kawas nu nyieun gara-gara. Bodaskeun we karna kumaha maksud Andika teh? Jaja betrut ret ka karna jeung katuan Behram nu rabos bos beungeutna bala pinuh ku bulu. Heug Jaja, heug. Ku kaula rek dibodaskeun supaya Andika teu bisa api-api deui. Ye, rumasan teu Andika geus kahina ka Nyi Ipah anakna Bapak Jamian? Coba jawab. Rumasan teu? Karena beki morongos meh teu bisa nahan nafsuna. Kutan teh soal eta. Naon perluna Andika ngutik-ngutik soal kaula jeung manehna? Jaja kalah malik nanya. Jawab heula Jaja, jawab heula pananya kaula he. Rumasa teu Andika ngahina ka Nyi Ipah, ha? Karena keukeuh. Wajar karena memang nu ngadu tanaga mah moal teu kitu. Lain dina soal ngadu tanaga, tapi soal Andika nu nurus tunjung, nu purunyus, pikareheun sarta pikasebeleun. Dasar laki nu ngabogaan sifat satu hewan. Kumaha maksud Andika teh ye? Jaja keukeuh teu ngarti manehna ayeuna maju sababaraha lengkah ka hareupeun karna. Tah dugi kadinya nya upami telepat mah jejer carita dina episode anu kamari. Kumaha atuh salajengna mitra? Mangga urang barandungan bae kaparayun sadayana. Masih kene api-api. Hayam jago we kumaha teu kaup nelebikan. Ceuk karna ngadenge kitu Jaja teu narima bari tok ngomong. Ada kurang ajar sia. Disabaran teh kalau kamu ki ngaco. Jaja ayeuna mah geus teu bisa nahan-nahan deui nafsuna.
sarta tanta perah dengan saberut baik manehna raja. Heya sia nu ngaco mah heya karena rikat ngalegot tina gerakan sarua nyusup. Hiuk leungeun rek ngababuk pigelang Jaja nu datangna poos lantaran karena ngadadak leungit tina sasaran. Tapi Jaja oge teu kurang-kurang rikatna, sakilat manehna narik deui leungeunna jorelat kagigireun karena bari terus ngahembatkeun jurus sambar nyawa rek ngahancak beung lawan. Karena cukup surti kana pibahayaeun, sakilat manehna malik lep badana ayeuna mah dina gerakan orai kobra ngaborengkal ka tuhu bari nyamberkeun dua ramo leungeun kencana dina gerakan caladi noktrong. Maksudna rek ngahancai gaburu. Jaja ngarampon anu saterusna ngarobah kuda-kuda bari satekah polah ngababuk dua ramo nu nyuruntul, tapi karena leuwih rikat narik deui leungeunna sarta kepretna ngabarengan balikeun awak. Sarta kepretna ngabarengan balikeun awak mitra hiuk jelepret wae. Ada leungeun katuhuna dina gerakan anu kaceda cepet dan ngalayang di luhur. Anu saterusna geus teu bisa ditarekkahan deui ngajebrod kana punduk Jaja anu ngajadikeun Jaja ngagerok bari satengah rek ti kusruk. Adah tapi Jaja nu geus menang panggembleng jadi guru na nyaeta Pamurtala manehna masih keneh tahan. Dina waktu leungeun karena ngalayang deui pikeun mindo nu jadi lawan, Jaja ngagentak sekaligus ngaragrageun awakna dina gerakan ulin minang sarta saeutik oge teu kabireungeuh ku karna waktu Jaja nejehkeun dampal sukuna kana bincurang. Hiu cetruk baluk karna badan karna ngagorempal ngarampeol leungit kaseimbangan. Geus kitu mitra sakilat Jaja ngaborengkal huda bari nyamberkeun dampal leungeunna kada beung lawan. Sakeun si ayo ya rokaya karena masih kene bisa nyalametkeun beheungna. Manehna gentak ngajaul dina gerakan jeler ka saatan. Montong ngajat si ari bener-bener lalaki mah. Jaja bari ngahega ngarasa keheul oge dumeh panerajangna gagal lantaran karena kaburu ngajaul ngajauhan. Alah montong kalah kamiwir Jaja. Hiap aing terajang deui aya yang digebuk deui mah tah punduk teh. Karena ngagero mah panas. Pola ka ujub sia setan. Jaja pinuh nafsu bari sabrut deui narajang. Hiya! Gerakan rawuk kelong tutungkusan kandang wasi mitra. Karena awas beheungna nu keur diincar jadi sasaran kudu jadi lawan. Manehna rikat cingkrak bari sabrut deui ngabuskeun jurus Cibagendit tapi teu kira-kira ngaranjugna lantaran sakilat naker Jaja geus ngarobah gerakanana ngagunakeun gerakan munding dongkol nu jolna ti gigir nyuruduk rek ngahancak ka kemplong. Heya hal ieu teh pikeun karna mah rada gugup oge lantaran taya dangka pikeun malik atawa ngajaul boh ka tukang boh ka hareup lantaran geus nyamput pisan. Mitra kaum dangu, tapi karena memang bener-bener matak ngagetkeun nu jadi lawan. Mendingan sakilat naker manehna ngagunakeun gerakan ngaluncatan Gunung Himalaya panglalerti Tuan Berham. Panglalerti Tuan Behram maksudnya. Memang hiji gerakan nu kacida hebat na mitra. Jaja jadi ngaheungeuh sasat buntu kalakuan nu jadi musuh teh teu bisa disusul tepus lantaran kaburu saya gak manten nyusun jurus pikeun males panerajang. Nah kalau ngajedog Jaja ketrukan deula pangabesa sia teh ku aing tang tu diladenan deuleu ulah ari wanita sia mah kabikang. Lelewak karena bener-bener matak ngahudangkeun amarah Jaja anu teu merapna ka manehna teu wudu lir anu disebit cilina barang ngadenge ucap-ucapan karena anu sakitu garihalna ngandung panghina anu pohara anu antukna Jaja beukit timbul nafsuna anu ngagugudug manehna teh ngaluarkeun ucap sakecap sabeut bae narajang tapi tetela karena tangguh-tangguh teu gampang-gampang bisa diungkulan pangabisana. Komo deui ayeuna mah pangartina geus nambahan
atuh dina pangalamanana leuwih unggul mun dibandingkeun jeung Jajah. Tah mitra, tangguh-tangguhnya mitranya. Karena anu geus kungsi nyang hareupan jawara-jawara anu maroyan saperti Ki Jatun atawa Pasurangga, ieu geus cukup ngajadikeun mangrupa gemblengan nu ampuh pikeun dirina, anu matak anu mawi hulu boh tah katigang awi. Ayeuna dina nyang hareupanana Jajah anu sasat masih balilu tuna pangalaman, semu gampangeun pisan nyang hareupanana teh. Tutungkusan kandang wesi nu sakitu hebatna dicampur baurkeun jeung gerakan-gerakan ulin pentas sabarahan panuria kalawan tapis pisan geus bisa ditandingan ku karna kalayan teh sebeleke. Harita oge waktu Jajah nyebrutkeun deui jurusna si Sambara Nyawa karena ngagentah ngawangun gerakan Dewa Samadi. Nyaeta ngarangkepkeun dua dampal leungeunna hareupeun dadana. Waktu perep Jajah nyuruntul rek ngahanca dada, sakilat dampal leungeun teh muka anu saterusna ngagunting pigelang lawan. Bray, cepet! Barang jeung ngongsorkeun suku katuhuna karena maju salengkah. Dua dampal leungeunna nu mentes dipake ngagunting teh nyabrut ka hareup ngawangun jurus kembar ngahanca badan. Jajah anu keur semu merungkut lantaran akibat guntingan lawan kana pigeulangna tadi balukarna kacida hebatna. Jajah Gusti bisa naon-naon deui iwal kudu narima kana nasibna. Aduh, badanna ngagadabut nang karak bengkang, dada asa remuk sarta pigeulangna asa potong. Mahena ngagerung bari kokosehan dina taneuh garing. Karena awas lari karena lari. Tuan Berham ujug-ujug ngagorowok karena anu harita masih ngajengjen bari neuteup Jajah anu keur gegerungan teu kira-kira ngaranjugna ngagentak manehna malik ka dununganana. Ari breh teh kabileungeuh beungeut Tuan Behram bangun anu manggih kareuwas dina sikap taki-taki bari panonna mencrong ka palebah lembur. Ret karena nuturkeun panenjona Tuan Behram sing horeng teh mitra ti lembur jalma-jalma geus ngabrul ting serepet sabedogna muru ka manehanana puguh we karena meni ngaranjug ngagentak manehna nyabut ruyung kawungna tekadna geus buleud. Urang lembur anu sakitu nakleukna teh rek disanghareupan. Lari karena lari stupid lari, tidak fair dilawan, tidak fantas karena lari. Tuan Berham ngagorowok deui barang manehna ningali sikap karena bangun rek sosoroh ancur-ancuran ngalawan urang lembur. Ngadenge gorowokna nu jadi guru tetalangke deui karena rikat muru ka Tuan Behram anu saterusna teloba pamolah deui belecet bae karena nuturkeun Tuan Behram nyingkahan jalma-jalma nu ngaburusut ti lembur bari ting aracung ulang-ulang bedogna. Afagona karena kita cari banyak musuh. Cek Tuan Behram bari jongjon malatang lumpat kalabak pangaruh sukuna anu ranggoas lengkahna teh maningan sajorelat dina waktu ngan sakedeung geus jauh ti tempat tadi karena nu ngadereg-deg nuturkeun tukangeunana teu wudu ripuh oge teu sirikna ti babaranting notok-notokkeun maneh supaya ulah tinggaleun teuing. Sora anu ting gorowok tukangeunana mah geus teu ditolih tera kaum dangu. Tapi tetela jalma-jalma teh henteu terus ngudag. Barang direret ka tukang, tetela taya jalma saurang-urang acan anu ka tembok. Tidak fair lo kita lawan karena tidak fair lo kita jadi banyak musuh. Tuan Behram nyaritana bari ngoloyong ka sisi. Gek diuk ngareureukkeun kacapekna urut lumpat anu sakitu jauhna. Karena tenembalan boro-boro hayang nyarita puguh ambak karena oge manis sakitu ngahegakna. Gek manehna diuk dina batu teu jauh ti dununganana. Panonna mencrong ka jalan urut tadi.
ente banyak musuh karena Tuan Behram nanya bari ngadaret ka karna. Leres Tuan, ieu pangna kuring lunta ti lembur kuring teh sanyana rek neangan pangarti neangan ilmu. Untuk membunuh karena Tuan Behram bari ngusap-ngusap janggotna. Sanes Tuan, sanes untuk membunuh, tapi pikeun ngabelaan kolot kuring. Orang tua ente banyak musuh ya? Tuan Behram tarete. Sumuhun Tuan, kolot kuring teh teu meunang ampun terus be didag-udag ku musuhna. Kuring ngabelaan tapi teu kuat malah ampir-ampiran kuring sorangan nu binasa Tuan. Orang muda tadi juga musuh ente punya orang tua. Tuan Behram terus tetelepet. Eta mah musuh kuring lantaran meh rek ngarusak kehormatan awewe batur kuring. Eta margina nu matak meh ku kuring diwarah. Perempuan yang hitam manis itu ya. Sumuhun Tuan, karena ayeuna mah beungeutna jadi nyiak beureum. Bakal istri. Tuan Behram terus tatanya bari nyerengeh nembongkeun huntu masna. Karena ditanya kitu teh tenembalan manehna ukur ngareret, rai beungeutna jadi tambah asak, kalius mehna tungkul leungeunna jadi rampang rempeng ngopepang tepuguh. Karawak kana jujukutan, berat-berat dicabutan, tembong keur gempeurna teh. Kalau begitu ente jadi tidak bisa terus ikut aneh. Ente banyak urusan. Tuan Behram bari neuteup ka karna nu masih keneh tungkul. Leres Tuan. Kahoyong mah kuring teh enggal-enggal mulang emut be ka sepuh. Ya, baik-baik karna. Ente bisa lekas pulang, tapi aneh mau ajar satu ilmu lagi. Perlu buat ente orang lain mesti tidak bisa. Tuan Behram ngebrehkeun maksudna. Aduh, hatur nuhun atuh Tuan. Karena bari ngararet kadudunganana, ebreh beungeut karena mani marah mae tananing ka cidabungahna. Ya, sekarang mari kita berangkat lagi. Ente bisa belajar sambil jalan. Nanti ente aneh kasih tahu cara-caranya. Tapi ingat, ente tidak boleh sembarangan pakai kalau tidak perlu ya. Ini berbahaya sekali. Tuan Behram berijung nangtung maksudna rek neruskeun dalam pahanana. Oh ya, kasih tahu kepada subscriber dong yang sudah Bang Anggang ya. Suaranya begini saja dulu ya, karena tidak bisa. Cager. Mangga Tuan, mangga. Papatah Tuan tangtos ku abdi bakal diestokeun pisan. Karena oge berijung nangtung gap kana gembolan ku manehna disorendangkeun dengan tak-takna. Geus kitu mah bral Tuan Behram jeung karena arindit deui ti dinya. Mitra kaum dangu, sajajalan Tuan Behram kalawan imet pisan ngajarkeun elmuna nu kumanehna geus dijangjikeun nyaeta mun di urang mah ngaranna teh ulin besot. Carana nyaeta ngalungkeun awi guluntungan ku leungeun katuhu. Dina keur waktu ragragna eta awi teh disanggap tengahna ku leungeun kenca, geus kitu terus ditarik tungtungna ku leungeun katuhu. Ilmu ulin besot mun di Banten mah barang mimiti mah teu wudu leungeun kencana teh meni ngadarada dararaheut tapak hinis awi, tapi ari lila-lila mah lain dampal leungeunna anu raheut, tapi si awi teh jadi bersih sarta lemes teh beda we tinu diamplas mitra. Jadi mun di Banten mah ieu teh aya di daerah Saketi di Paneglang ya ilmu kieu teh mitra, ilmu besot. Jadi mun
si musuh nonjok teh tinggal dirampid leungeunna dibesot sabalen eta si kulitna teh langsung mengelupas gitu mitra. Latihanna biasana upami di Banten mah ku tiwu, tapi mah ku awi penginten di dieu mah nya urang teraskeun. Geus kitu heg diganti ku ruyungna, sanggeus ruyung kawungna jadi bersih herang sarta limit heg diganti deui ku dahan kai anu masih keneh kulitan. Kitu jeung kitu we nepikas sakali ngebeset teh dahan kai nu masih keneh beleger kakarak menang ngeplas tina tangkal kulitna nepi ka molopog teh beda we tinu diruludan ku badaw. Mitra kaum dangu tidinya ningkat deui kana beusi nu karahaan nu tadina ti luarna geus ngadagleg ku karaha atawa ku tai hiang teh dina sakali dibesot karahaanana teh ngadadak bersih limit malah antukna masih besi teh siga nu dihamplas bae. Kieu we gawena teh terus-terusan dilakukeun pilih genti leungeun kenca jeung leungeun katuhu digunakeun. Nu antukna dampal leungeun karna duanana geus lain deui kuat sarta teasna. Mun seug digunakeun dipake ngabesot dahan kai nu pinuh ku regang, lain bae kulit kaina nu molopog tapi dahan-dahanna oge jadi kaporol kabeh. Kaparol kabeh mitra komo mun dipake ngabesot leungeun jelema pirak we kulitna teh nyengled cacakan mun dipake nyekel pigelang oge karasana teh moal bina tinu gegep kawas gegep ku beusi we kitulah moal bina tinu digegep ku beusi maksud teh kurang teraskeun mitra geus dianggap cukup karena ngawasa gerakan ilmu besot sarta maher dina ngagunakeunana. Kakarak diidinan ku Tuan Behram pikeun balik ka lemburna. Samemeh indit beak-beak Tuan Behram mapatahan yen teu penting-penting teuing mah sagala ilmu-ilmu nu geus diajarkeun teh ulah gampang-gampang ngagunakeun lantaran teu kurang-kurang matak bahaya pikeun jadi lawan. Komo dina ngagunakeun kekuatan panon mah nu deusi ku tenaga batin anu kacida hebatna. Ku Tuan Behram diipat-ipat pisan teu meunang digunakeun sagawayah lamun karna ngarempak kana larangan pinasti mamalana bakal malindes ka awak sorangan. Geus beres amit-amitan sarta nganuhunkeun ka Tuan Behram nu memang geus dianggap guruna lahir batin karna sanajan bari berat rek papisah kapaksa manehna indit lantaran ngingetkeun kewajiban pribadi nu kudu buru-buru direngsekeun. Inditna karena terus langsung kabung bulang tapi manehna ngabiur heula ka ujung kulon maksudna rek manggihan ipah heula lantaran manehna kacida ngarasa melangna bisi ipah ngaradapan bahaya nu jolna ti surya. Ku kitu teh mah ipah teh ayeuna pikeun karna teh beda ti hiji beusi persani anu kacida kuatna lantaran adeg-adeg ipah sabeule genjeurna geus diabadikeun dina hatena. Ti heula manehna teu kungsi panjang lebar pikeun ngebrehkeun eusi hatena lantaran teu bisa laluasa puguh keur aya anu dituturkeun nyaeta Tuan Behram. Anu matak ayeuna sanggeus semehna bebas anu diburu teh ujung kulon ongkoh gambaran ipah teh teu oleh kokolebatan dina kongkolak panona. Mitra kaum dangu jolad duaan leumpang ngarendeng umur saumur adeg satangtungan anu saurang kepatna rada kaku lantaran leungeun katuhuna semu-semu kengkong. Ari anu saurang deui mah tembong leuwih gagah papakeanana sing sarwa hideung malah iketna oge hideung nyaeta anu disebut iket wulung teh. Ieu dua jalma teh tayalian iwal tibah jagur jeung Bah Bejo anu keur ngagardig rek kacicapar.
harita teh pas sore musim nuti kebon boh nuti huma geus baralik pikeun ngareureukkeun kacapena panon poe atuh geus mengok ngulon sanajan cahayana masih keneh caang tapi geus leungit panasna malah badan teh semu-semu tiris lantaran angin gunung geus mimiti ngagelebu anjog ka kebon tempat na baheula nyulik wijana teh reg duanana areureun batu lempar aya keneh gek bah bejo diuk tapi ada hibah jagur rumah ngajeleng nangtung rusras ka mangsa baheula nya didinya pisan mehna galungan jeung pamajid sarta harita mehna ngalaman asor ayeuna kumawana bah bejo manehna boga maksud rek malas kanyeri sekaligus kaduanana gumilar bakal diayonan ku bah bejo sedang pamajid rek dilawanan ku manehanana sorangan piraku sugan ayeuna mah manehna make teu kuat lantaran pangartina kungsi ditambahan deui ku bah bejo nu memang tingkat pangabisana aya di salureun manehanana. Di mana adi? Musuh-musuh teh gogomrokna di mana? Bah bejo nanyakeun bari panonna rurat-raret kalebak nempuan sunan-sunan imah nu rarentul katara tidinya. Ah itu tuh dina goblokan imanu itu tuh akak tuh ti dia mah untuk katempo suhunanana rada kapelebah-lebah kakak bah jagur bari nunjuk oh geus urang datangan bae kunaon teu kudu sieun-sieun aya kakak yo moal teu dipitaskeun ku aing beheungna tah bah bejo nguntuk naker mitra molenda kak molenda kumaha molenda kak bakal dikerapung ke urang moal kuat orang lamun kudu ngalawan manusia salembur maka oh bah jagur ngahulang laju kudu kumaha dia piraku rek daguan jarajan kegeblong heula mah maksud rek daguan heula datang ka dieu kitu tah moal ge nyarah hungud adi nu mata kayu bae geus hayu ka ditu datangan bae ka ibana kunaon kak heula kak mending keneh urang tungguan bae di dieu susugan aya nu bisa dititah kan keku kami kak ditayangkan kayak sugan aya budak leutik kurang ditahan datang ka imahna nya cek bah jagur bari ngalangkahkeun sukuna terus nurugtug kalebak mitra kaum dangu telila ti harita kabeneran ari breh teh aya budak lalaki keur teterekelan naik kana dahan kai rek neangan cagak pikeun bahan yeun katepel geuwat kubah jagur digeroan sina turun cek aceh wayahna turun heula ka dieu he aki boga perlu yeuh gancangan jerut si budak turun tuluy nyampeurkeun kanu ngageroan geus adu hareupan pok bae ditanya wauh henteu kanu ngaran uum atawa gumilar kabeneran budak teh nyahoeun atuh pok bae kubah jagur dititah supaya ngebejaan gumilar mun bisa mah kudu bareng jeung pamajid dilaguan kitu di dieu kubah jagur di ujung kulon kabeneranana teh eta budak daekeun bakuna mah ngarasa sieun dumeh neuleuh rurupan bah jagur anu sakitu pikagilaeunana berbet baik budak teh meletang lumpat kalebak sedang bah jagur ngarekuh deui nanjak nyamperkeun bah bejo pok baik bebeja yen gumilar geus dibejaan ku budak lalaki anu kabeneran panggih keur naekan tangkal jambu
Mitra kaum dangu gumilar nu harita kabeneran keur ngobrol di tepas jeung pamajid katut nyarum. Sari mah kabeneran keur eueuh na tangga bareng jeung Agus. Lain deui kacidak kagetna bareng ngadenge beja ti budak tatanggana bari haruha hareho. Nyaritakeun yen katalatahan ku hiji lalaki anu rupana pikagilaeun. Leungeunna kengkong nu ngaranna Bah Jagur nyaeta supaya gumilar datang ka pasir nu aya tangkal peuteuy. Sabaraha urang jelemana teh Aim? Gumilar nanya bari jung mehna nangtung red ka pamajid jeung ka nyaru. Nu katingali mah mung saurang Mamang, tembal si Ahim ngahega keneh. Bisi nya Bah Jagur. Ulah ka mana-mana yum. Jaga barudak. Pak, gawiat we nya. Gumilar bari meungkeutkeun sarungna kana cangkeng. Bapak oge perlu ngiring, jang Bilih si Jagur aya baturna. Pamajid oge jung cengkat. Mohon saya atuh Pak, bade ngiring oge. Nyiuyum, omat ulah ka mana-mana nya. Sugan we atuh bisa kacerek. Si Ujang teh bisa kapanggih deui. Alus we marana nyamperkeun sorangan mah. Cek Gumilar. Bari ngojengkang heula ka jero imah. Datang deui kaluar bari mawa bedog sadua-dua. Sok nu hiji dibikeun ka pamajid, anu hiji deui disoren ku manehna. Perlu bisa aya gunana lantaran manehna ingat kana ulin lancah maung anu sakitu hebatna. Geus kitu mah jeleng Gumilar kaburuan. Corelat dituturkeun ku pamajid. Sanajan geus kacidak kolotna oge gerakanna mah kacidak hampang himpingna. Sakiceup geus narepi ka kebon nu aya tangkal peuteuina. Ari breh teh tetela Bah Jagur jeung saurang baturna keur carampego ngadago. Bagea Bah Jagur. Lawas cilawas ka karak tepung deui. Gumilar ngajega gigireun pamajid. Sidakep bari mencerong seukeut ka Bah Jagur sarta ka Bah Bejo. Sugan teh moal datang tangkorak dia Bah Jagur hehehe. Hatena mah geus mimiti ngagetar oge barang mireungeuh musuhna baheula nu katempona kalah beuki angker matak sabar. Matak sabar maksudna teh punten. Piraku make teu datang. Sanajan teu diangkir oge memang kacida perluna nempungan Andika teh. Ngan hanjakalna nahan teu tumorojo ka imah kaula. Bah Jagur dirorompok maleuwih rine. Mana si naik rek ulin ka dieu meureun nya. Dengekeun ku dia. Dengekeun. Aing mah datangan sakadar rek ngebrehkeun leungeun aing. Tah, anu bareto ku dia di sacadan tah. Karti meureun maksud aing Gumilar. Bah Jagur bari ngangkat leungeun katuhuna nu kengkong. Karti Bah Jagur karti. Keur eta mah tunda heula. Kabutuhan Andika pasti ku kaula bakal dilakasanakeun. Sanajan digantianana kudu leuwih ti sakitu. Kaula moal ngoretkeun. Ngan perlu bejakeun heula di mana anak kaula nu baheula diculik ku Andika. Gumilar maju ngetayap ngadeuketan ka Bah Jagur. Eta masih inget kene Gumilar. Atuh puguh we Bah Jagur. Ngaran-ngaran ka anak. Geuning eta Andika oge ngan sakadar kena leungeun sabelah mah teu poho-pohopan. Kumaha? Kumaha lamun ku aing teu dibejakeun ha? Bah Jagur ngised mundur ngadeuketan ka Bah Bejo. Nya tangtu atuh gagal maksud Andika. Ulah-ulah kaula bakal menta leungeun Andika nu sabelah deui. Gumilar ngajawab tandes. Kunaon kalau kang ada rongeng ha? Kunaon kalau kang ada rongeng? Doang Mang Anggang bae dadaria ngadon kada rongeng. Ngolobakeun acah bae dihambur bumbu lah. Guys, awas ka dieu ku aing bisa ngareupan adi. Bah Bejo kahareup ngajega hareupeun Gumilar. Kumaha Bah Jagur? Gumilar ngareret ka Bah Jagur teu malire ka Bah Bejo nu harita nyeureudeg ka hareupeunana. Lawan bae heula burung kakak kami tah. Ari dia bener laki mah Gumilar dia. Perkara anak dia malah abong amat aing kudu ngurusan anak nu jadi musuh. Apong
teu boga polo dia mah mati ku aing kudu ngurus anak nu jadi musuh atuh pikir teh ku otak dia. Bah Jagur nambalang, nya tapi dikamanakeun ku Andika teh Jagur? Hah? Dikamanakeun Jagur? Gumilar sewot, gas mending lawan heula ka aing tah kuliah lawan. Oh bener eta ulah tunjuk tanya perkara anak bae dia buah mah anak dia geus di rorongkong mending kade ngalawan aing ye kakana si Jagur ti Banten ye rek meta leungeun dia sadua-dua aing mah panabus adi aing tah nu geus dipengkoran ku dia. Bah Bejo merongos kumis centang sangadulang bangun nu taya kagimir mitra kaum dangu ngadenge kitu sabar ge aya watesna kitu-kitu teuing mah Gumilar teu burung naik getihna pamajid atunya kitu keneh ngadenge ucapanana Bah Jagur boh Bah Bejo dirasa-rasa teh matak ting celetit kana ati teh beda we tinu dicocogan ku jarum manehna nyeureudeg maju ngan teu bisa kebat lantaran dibetot ku Gumilar. Keuneulah pamajid keuneulah Bah Jagur ari memang kitu mah maksud Andika geura hempe leungeun kaula piteskeun ieu. Gumilar nangtung bari sok maju leuwih deukeut. Ya dengekeun ku dia. Ingat ke ngaran aing Bejo om geus kieu bae ari dia sieun mah gelut jeung aing ka dia eta leungeun ku aing rek dipireskeun leungeun dia ka dia mending keneh pasrah dia ka aing sanajan kutang kodak dia teu dibikeun dia ulah-ulah sirah dia nu bakal ngagalenceng ku aing monyet geura ka dia Bah Bejo bari nepak-nepak dadana. Saur Bejo ulah boro-boro ngan ukur leungeun puguh kaula mah teu ngaboga-boga sanajan nyawa kaula pisan sakirana Andika bisa mah be teteng Bejo. Oh boga kawani di horengnya rasakeun kusung ke dia setan. Bah Bejo bari nyebrutkeun peureupna maksud rek ngabejadkeun dadana nu jadi lawan. Bejo Gumilar bari sakilat ngareundeuh dina gerakan pamonyet tutungkusan ti Aki Salhapi. Beureut Bah Bejo lain deui ngadiusna nyuruntul bangbaraan belah angin tapi lain deui Bah Bejo oge ngaranjug kaget lantaran peureupna ngaredak ngeplos hiu plos katipu atah-atah gerakan monyet kemil nu digunakeun ku nu jadi lawan. Beuki komo Bah Bejo jadi tambah-tambah ngaranjugna lantaran dihandap karasa hiukna angin nu geus tangtu bakal nimbulkeun naon-naon anu bakal karandapan ku dirina. Ku kituna ngagetak meh ngageserkeun badana ngarobah kuda-kuda sakilat kabireungeuh melesatna leungeun musuh nu sarua pada poos rek ngahantem iga burungna. Hiu plos hiu panimpuk Bah Bejo rek ngahancap punduk deui lantaran kadudukan badan manehnana ayeuna geus aya di katugon Gumilar rada beh tukang rasa gol ku dia ya mitra kaum dangu tapi Gumilar cukup cingeus sagilak malikeun awakna kalawan masih dina gerakan monyet ngemil jorerat luncat bari nyambarkeun peureut kencana anu diincar tetap iga burung. Bah Bejo ngarempot nyalametkeun igana bari ngahiukeun panimpugna pikeun mapag leungeun nu jadi musuh tapi gerakan Gumilar leuwih cepet waktu tadi luncat teh oge bari necehkeun sukuna dina gerakan sepak kuda beger. Sanajan gerakan leungeunna tadi poos teu keuna sasaran tapi gerakan sukuna samemeh leungeun Bah Bejo bisa ngababuk leungeun Gumilar sepak kuda beger teh geus ngajedak manten kana iga burung anu ngajadikeun Bah Bejo ngadayagna. Sakilat Gumilar malik sabrut neruskeun panarajangna ngasupkeun jurus Tanjung Pura geus teu ampun deui jawara Banten anu geus moyan sarta diandalkeun ku Bah Jagur teh kakak sageprakan oge geus ngabobengkang nangkarak bengkang dina tandeuh bayedug ngebul siu jabron ayo jari goblok.
Mitra kaum dangu ari Bah Jagur anu memang geus mancokeun dirina pikeun ngayonan pamajid barang prung oge Bah Bejo padungdung jeung gumilar manehna oge teu talangke deui sabarut bae narajang ka pamajid oroka aya anu ditarajang teh tepisan cileureun dina ngepeskeun leungeun kengkong nu ngahiuk rek ngababuk hulu teh pamajid ukur ngagilak saeutik sakadar pikeun nyalametkeun sirah sedengkeun kuda-kudana ukur robah ngageser semunyero. Waktu leungeunna Bah Jagur terus nyuruntul nobros angin sakilat pamajid ngagilirkeun badanna bari dibarengan ku tenggelan kadet dina ulin madi hiuk das leungeun kengkong teu bisa disalametkeun tapi Bah Jagur kuat namah lain nelaworakeun puguh leungeun kengkong nasasat geus ngabeusi sakitu tas dikedet teh kalakan ngahiuk ka luhur rek ngadagor gado pamajid rikat ngageser leungeun katuhuna dipake nakis leungeun kengkong sedengkeun leungeun kencana nu geus meber ngagamplang kana pipina Bah Jagur ngirimkeun tenggelan semugunting tapi Bah Jagur memang bener-bener kuat sanajan bari ngadang heuk mehna masih keneh bisa ngukuhan kuda-kudana sarta leungeun kencana ngebelesur rek notog dada pamajid kapaksa ngagilir bari nakis tapi leungeun kengkong Bah Jagur ngahiuk deui rek ngancam hulu antukna pamajid ngarag-gerageun awakna dina gerakan cangeh gar ngagalaprak anu saterusna rek ngagunakeun gerakan baban alas tapi Bah Jagur sakali ieu mah teu bisa ditipu puguh baheula oge geus kaalaman manehna rikat luncat bari ngajejegkeun sukuna kana sirah lawan gilak pamajid ngagilekeun sirahna karawak keuneng suku Bah Jagur beunang ditewang Bah Jagur ngejek ku pamajid diresotkeun anu antukna geblak bae Bah Jagur nang kalak teu beda we ti Bah Bejo tadi kolonyo koleang gebu aduh alah Mitra kaum dangu sabot anu padungdung jojoh keneh kaya Nyi Arum di imah lain deui ngarasa hariwangna rek digujurudkeun ka tatanggana tang teu moal kaidinan ku salakina rek jung pisan nyusul sari anak kurunyung teh Ganjar ngarongheap tinangka pait tas ti Pasmita alusna teh kurunyung sari jeung Agus beralik puguh harita teh geus maju kaburit atuh pok bae ku Nyi Arum dicaritakeun kaayaan bapana jeung pamajid ayeuna tapi cenah ulah ribut bisi kadengieun ku tatangga ngaran-ngaran anak jago di bejaan kitu teh lain rewas atawa sieun ieu mah sari teh kawas-kawas bangun nu giakna kerek lalajo di halangan oge teu burung di halangan oge maksudna teh mitra teu beunang malah pokna oge hariwang ku abah jeung aki kitu kalacat sari ka imah mawasi rawun geus kitu mating balecet duarana bareng jeung Ganjar ngan Agus nu teu milu teh mayana macicing bae di imah ngabaturan Nyi Arum serog ka pasir anu aya tangkal peuteuy si rawun tetep dikekelek ku Nyi Sari barang breh bener we bapana jeung akina teh masih keneh jojoh nyang hareupan musuh-musuhna anu ayeuna mah geus durder ngalawan deui malah teu kurang-kurang hebatna lantaran ayeuna mah boh Bah Bejo boh Bah Jagur masing-masing geus ngagunakeun bedogna lantaran ngalawan beri lemor mah tetera lawan-lawanna teh lain jalma jore-jore Sari ngarendeng jeung Ganjar di sisi kebon sedangkeun si Rawun dilepaskeun sina lalajo di luhur tangkal peuteuy nempokkeun pating kolebatna bedog teh Sari mah kalah bangun resepunaker komo barang mireungeuh gerakan menjadi bapak nu sakitu hebatna dina nggoning yang hareupan menjadi lawan mun teu sieun matak ebat mah mehna meuni hayang surak-surak bae atawa keprok bakating ku ngarasa kataji red deui ka pamajid najan bener geus kolot tapi gerakan-gerakan anak mah teh eleh cepet sarta kacidaran cingeusna kadu jadi lawan kolebat bedog Bah Bejo rek nigas beuheung nyuruntul datangna ti gigir belah kenca
Rikat gumilar ngarendek ngalalapkeun sirahna, curelat ka kenca dina gerakan hap-hap pindah. Dengan katuhunang ngaheat ngababuk pigeulangana Bah Bejo nu kirenya kalabedog, sedengkeun leungeun kencana ngaheat rek mapeg pundung. Tapi Bah Bejo oge cukup ngarti kana pibahayaeun. Rikat meh ngasurgeun suku katuhuna ka hareup, sawuh malikeun bedogna ngaheat ka palebah katuhu. Rek ngababad suku menjadi lawan anu tumerapna ka gumilar teu kira-kira ngaranjugna. Ngagentak mainna luncat ka luhur pikeun nyalametkeun sukuna. Tapi bedog Bah Bejo balik deui anu saterusna sakilat nyolocos rek ngojos kana beuteungna. Tapi gumilar bener-bener hiji lawan anu matak ngagetkeun. Sanajan kaayaan badana keur ngangkang di luhur sasateulincak taneuh, kalawan manis pisan mahna ngageblakeun awakna ka tukang bari satekah polah nejeh pigeulangna Bah Bejo. Buak badan gumilar nangkara, salamat beuteungna teu tiir ku congo bedog Bah Bejo. Tapi gerakan bedog Bah Bejo anu sanajan tadi kungsi ngoleweng lantaran benang ditejeh ku gumilar, ayeuna terus ngaheat rek ngahancap badana nu masih keneh nangkara. Sakeun ya, heya! Waktos nakabujeng Seep Mitra, cag urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teunden dihandeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari, tutup lawang sigotaka. Permios. Dadah kasari katampi pangbakti di sawasi